nyelundup ke bangsa Indonesia trek dijadikan lambang negara. Andai kata pemerintahna ente nuturkeun undang-undang Pancasila nu di jerona eta termasuk butir-butir Al-Qur'anul Karim, dalakan lamun ente digantung di dunia, digantung di neraka jahanam. Daras presiden mah sugih di nyana, gagah di nyana, erat. Arau lumantak NU mah ketika aya gerakan-gerakan di luar NU ngagerakan negara Islam di Indonesia, ajak debat ku NU, cukup dengan Pancasila. Yang salah bukan undang-undangnya, oknum-oknum. Kurang kumaha Ki Hasyim Asy'ari waliyun min auliyaillah. Ditambah jeung perangkat-perangkat NU meunang istikharohan lain lalagaan. Geus terlalu jauh urang mun nyaritakeun kos kitu mah. Cukup ku Pancasila ge. Kurang kumaha ketentreman, ketenangan deuk ibadah, deuk ngabangun, deuk kumaha bae ge. Ngeuleuh ka hareup urang. Pek bae.